bulan puasa nepak bol bikang batal teh nya. Lain batal deui atuh geus puguh eta mah dosa gede. Wah, bener-bener gelo eta jelema nya. Kabayang dosana eta geus gede kumaha. Mangkaning nepakan bolna teh unggal poe. Emangna saha ari mana sok tara puguh wae? Heeh, bah omo asa ku unggal poe nepakan bol kuda. Ari sia cakeun, kana suku aing didengikeun. Heeh, cek maneh ka abus dosa teu. Maneh tah nu dosa mah geus ngomongkeun batur. Oh, panya aing bawa rana, rek teh bawa kuda. Tumpakan we ku sia sakalian beneurna atuh beureut. Jangan marah-marah bulan puasa nanti batal puasanya. Jal, lain euy. Tadi teh urang meuli lomari, tapi pantonna can jadi. Terus naon bet nanya ke urang? Heuh, cek maneh mending meuli pantonna heula atawa lomarina heula. Tah, mendingan sia ulah nanya ke aing. Ah, si mah meuni kitu ka aing teh, Jal. Lain nahan-nahan lieur ngadengnya na babak. Asa kana naon di dieu mah nih? Biasa we keur ngobrolnya. Ngobrolkeun kades yang ngobrolkeun jorok-jorok. Gelo, batal segan mah. Bulan puasa ya. Heeh, puasa. Daripada ngobrolkeun teu parugu, bari ngabuburit urang tebakan jeung urang arek. Ayo wae. Tebakan naon? Tebakan naon? Buah-buah naon anu dipikaresep ku lalaki? Buah ceri. Salah. Buah naon? Buah naga. Salah, buah naon? Buah heno. Bisaan eta Oh. deui. Ayeuna manaheun teh? Sok. Sok naon? Buah-buahan ieu mah tinu buah sok buah. Naon sok naon? Buah naon anu harasem. Buah naon resep? Jeruk. Lain. Ya buah mah di mana lagi hasem meuh. Oh. Lain anu teh. Buah naon? Hah? Buah naon? Teuing. Oh, Tinggal balik. Urangan. Urang Heuh, naon? Banget sih ya ngomong. Urangan. Buah naon nu dipita resep ku awewe? Yo, Itu dah sih kawan. Buah kadong-dong. salah. Naon? Sok naon? Heuh. Talung. Gagas Maneh. bareum, Salah. lain. Naon maneh? Semangka. Salah. Naon? Cau anu panjang. Iya. Iya. Hah? Iya. Jadi, mana encan? Teu nyaho urang mah. Buah. Aya wah. Eueuh, Oh, urang. Tahu kieu tahu. Buah naon anu mata kecilakaeun. Buah naonnya poe deui. Buah anu lagragna tangkalna. Salah. Teuing. Taluk. Taluk. Buah haya goblok. Gila, subscribe RCTV channel Bobodoran. Jangan lupa like, subscribe, oke komen. Oke, Selamat menunaikan ibadah puasa. kami mengucapkan semuanya dari tim RCTV selamat menunaikan ibadah puasa. Semangat. Bubur sumsum di Ramayana, tunun kasadayana. Si Tatang bawa kasih Cici pantang terus RCTV. Mantap. Sampurasun. Ya, ayo cek Pak Ustad lamun geus salat Isya langsung taraweh, aya eta teh hukumna teh sunah atau wajib? Nya hukum nama sunah, ngan sunah muakad. Ai sunah muakkad nu kumaha? Heeh, sunah anu dikudukeun beda jeung anu biasana. Oh, gitu. Berarti salat tarawih teh kudu wae nya.
Nya kudu atuh do, eta mah geus kewajiban orang muslim. Tah lamun kurang teh salat taraweh moal naon kitu? Teu nanaon do. Rek salat rek henteu ge ngan maneh mun pae edeuk disolatkeun ku urang. Amit-amit teuing, urang kudu pae pangheulana sia pangheulana mah. Tong ngamak di bulan puasa. Mane mimitian naon? Jal, awak teh asa muriang kieu. Nah emangna maneh kunaon gering? Lain gering, sidikan ge karek beres divaksin. Efekna jadi muriang liang tai. Nah maneh mah teu nyambung. Manya geus divaksin muriang liang tai. Aslina Jal, mun hayang cager kunaonnya ubarna? Ari mun muriang liang tai mah kadar obat insyaallah cager. Emangna kudu ngadahar obat naon kitu Jal? Kadar eksimer gerak langsung cager. Atuh meureun urang ngadahar eksimer mah jadi mengo meureun atuh Jal. Ameh teu babarawakan wae, lieur kaina. Asia cager. Tarung sinjal hirup teh. Mangka arisan can dibayar. Usaha rada hese, utang ka warung gede. Naon are maneh datang-datang teh curhat. Lain curhat atuh, tapi nyarita. Nya heueuh atuh matakan urang ngomong ke mana ge rek minta solusi. Geus cenah mah tong dipikiran bawa enjoy bawa seuri. Bujang-bujang enjoy, cari oge teu bisa. Ye dengekeun ku maneh, hirup mah kudu cigah kunti. Sakumaha hirupna teu boga duit tetap we seseurian. Naon maksud? Ari sia nyalakeun aing nya kunti.